Bentar siap ieu mah Mang Opan senang ngalangkir bentar. Teh ngaran anu ieu nya. Oh iya. Lain ngaran. Wah, tengah ragap-ragap acan. Udah nu nitip. Serian we wantang ribu di lembur. Yang La pokoknya la la la. Senang Mang Opan dia mah. Senang begitu ente naikeun pan. Ah, cigana pencari ini. Pan. Bedanya barang buatnya. Oh, di pasar ngawagulung ka ieu ku subrak urang teh. Diatur we Pak. Geus dibuka di diana. Si anjing dah ka. Oh, Lain. aing mundur maju. Oh. Dia mobil atuh nya hese. Oh. Nya mobil. Atuh cek aing mah mayar ka tukang eta jiga Dia pangmukakeun. mah ngalangsir teh teu diusir umpannya. Ke bae diturukeun. Oh, beda ieu. Iya. Oh, buka ieu hese. Subrak urang. Kumaha cek si angkat teh pan? Pan. KTLM. Jadi eta bos angga weh gitu ya nama. Jadi bere ieu cenah pan. Kawa-kawa. Sopan dah, Hah? kuat. Aki-aki huisan nyempat ngomong ke palelo. KTI ka apa namanya mah. Ari baju 2P anjing ngirim tara si Opan mah. Ayo ngirim peci ope. Telah anjing peci ope eta di pasar. Tamangna teh. Tamangna laporan teh. Pan kumaha bos GB pan? Sana ka pasar bos GB pan. Haringkuk. Ingat gue ka balong. Dia mah ulah kahese digeser. Kayak ngonten anjing teu bisa ngucapkeunana cenah si Opan. Kayak ngonten bisa ngucapkeun teu bisa bahasana kumaha atuh mah ir harek menang duit nah atuh. Ah, geus tadi tadi tadi. Ada kuah. Lah, naon tah? Kita yang bagus, yang hanapna mah jeung hungkul. Lain ieu disangka nama bakal saeutik muatan pan nya. Oh, sia teh daek cicing ciga anu boga salah.